Wah, iya si Acung teh tangkal-nangkana teh euy. Aduh, sabaraha hijieun ya butuh urang jang kuluwung gendang. Aya tilueun mah euy, gede eta nangka teh. Wah, ini jamana wah ka dieu, pajan nyebutkeun rek dijual. Wah, wani lah urang mah si anu mah ieu teh. Euy. Ah, tumpah-tumpokan. Lain urang keur ieu. Keur nempo ieu teh ngahaja urang teh. Mah meulian bubuahan tara. Pedah urang teh butuh pigendangeun di dinya nyebutkeun urang boga tangkal-nangka nu gede geuning bade teh ngobrol. Curiga di dinya mah euy. Ieu kurang. Curiga, hah? Ieu kurang dibeli, ieu ek dituar ku urang. Iya. Ulah ih nya kana buahna tuh. Mana? Buahna geus loba tah nu galede ge aya. Nah, da mau jadi buah ieu. Mending kana dituar sih urang mah. Da di dinya mah tara jual beuli kana kai, kana buah tara, ngan urang curiga dulal dol wae di dinya mah. Pan urang butuh tangkalna jang gendang. Kapan urang nu bogana, urang nyaah kana buahna. Ih. Buah naon? Udah lu kieu mah moal jadi buah ieu mah loba. Alah, sok tuh, sok di dinya mah. Kakara ge panggih. Moal jadi buah ieu. Kakara ge panggih kok geus riweuh. Kalau geus riweuh ya, ieu teh buahna teh tuilikan tuh. Tuh, loba buahna. Moal jadi buah ieu ieu mah cum. Sing kalah kumaha da kalah dituar mah atuh kalah buntu sarerea buahna moal kalah. Tangkalna meureun da beurina ge mah sing ayaan ge moal kalah buahna mah. Ai pang moal kalah. Eh, ayo mah. Kapan itu geus randuy? Ah, bener sing randuy ge da lain buah eta mah. Ah itu ilikan tuh kaluhurna ya, tuh. Cum. Masing di mana-mana ge tangkal nangka mah tara aya nu buahan. Wah, ari eta buktina. Iya. Heeh. Ieu mah nangka. Cih, ieu mah nangka eta mah. Gitu mantak moal buahan ieu ieu mah. Oh. Gitu. Nah, oh, ai tangkalna mah tangkal nangkanya. Heeh, berarti beurana itu lagi nangka lain buah ari buah. Ai urang bieu ngobrol kumaha kitu? Sebutkeun buahan da moal buahan ieu mantak mending dituar disapatkeun ku urang. Bah, urang mah. Hah? Moal nyaah kana buah. Moal tulus. Nyaah kana buah. Buah masukan kurang dibere ya tangkalna di urang tangkal buah. Heeh. Ieu mah tangkal nangka moal buahan ieu. Ieu mah. Oh, jadi ieu mah nangkanya. Nangka ieu mah. Lain buah. Lain. Ah, dasar jama boloho. Nah, lamun mun arek urang isuk ka dieu. Aduh, ai kabudak mah. Lamun mun arek dijual ieu. Heeh. Isuk urang beli mah duit bakal diek dituar. Ari nang arek mawa eso. Senso. Hah? Oh, mawa senso gitu jang. Eso mah tukang channel eso mah. Oh, salah urang ngomong jai. Ulah ulah ting tuur-tuar dari manu urang, ulah nyonyohan. Moal terus dijual. Teu kabade di dinya boga duit. Moal terus dijual. Nyaah kana buah. Pok deui pok deui. Nyaah kana nangka meureun. Heeh, atuh ari moal terus urang nangan kabeh ditu. Karijing nah urang. Balik balik. Ayo atuh bareng. Balik moal urang mah rek ka dieu nah mun diri. Urang tuluy neangan ka dieu. Halo teman-teman, beli kaos Acum Uda Channel untuk mendukung Acum Uda Channel tetap eksis dalam YouTube dan menghibur teman-teman semua. Oke, yuk jangan lupa order untuk kaos Acum Uda Channelnya, bahan dari Katun Combe 30S. Silahkan dipesan ya teman-teman. Terima kasih.